Oi, subscribe. Hah, akhirnya beres oge nya guysnya sekarang mah tadi ganggu ku setan eta bener Pit, orang mah hoream-hoream deui kadinya asli mending orang mah sakalian pedo lah. Emang dasar rawe mana masieunnan Suwe emang mana kamari habut monok di urang sok naon maksudna. Nyata mah orang keur bosan we di imah. Nya jadi orang monok di imah maneh Pit. Tapi orang teu nyarangkanya guys, ada orang bisa ngalaman hal eta nya. Bener tuh. Orang itu nyangka orang bisa ngalaman karena ditunya aneh. Gara-gara mana si Roy ngompol sembarangan atuh dah. Bener oi, mana mah pasti teu di banjur mau ngompol nanya. Nya sinte hampura atuh dah PA, pantes orang wasa kamari ka ditu teh bau jengkol euy. Ih sialan maneh mah nya. Kumaha anu boga marek teu ngambak maneh ngompol ge teh di banjur nya hampura atuh. Ya pada intina orang teh geus ngalaman nu kararieu nya guys. Pokona kudu jadi pelajaran jang urang tah. Ulah sapekeun ka terjerumus ka lingkaran nu kararitu lah. Bener pisan maneh ja Kela. Ieu kata-kata maneh alus oge euy. Nyontek di mana maneh ja euy? Bener. Biasana oge buru-buru ikan lele. Aku le. Ya dari AI lah. Sialan maneh mah. Kan ayeuna mah zaman digital, manfaatkeun atuh lah. Masa mang ya. Apaan sih mana tor terjelas Nya gitulah pokoknya mah guys. Geus orang nya bergenerasi dini, geus lila teu sayang-sayangan euy, kangen urang mah euy. Orang ge poho kan orang kudu nyusul ke kantin jeung si Caca. Amun teu bakal ngamuk si Caca euy. Nya geus atuh urang pindah ke kantin we atuh kitu mah hayu gas guys. Nya geus hayu atuh hayu. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Lah, kamaya iraha nepina ka imah ka euy. Tadi rada berangan Pit euy. Hayu atuh asup. Siap Kak, siap. Tumben kamaya balik. Nah, aya naon ka euy? Nyatana naon Pit? Kan kedeung lagi puasa. Kakak mah minta libur weh. Hayang sahur bersama sama keluarga Pit gitu. Oh, gitu. Emang kunaon sih? Emang kakak seasing itu? Makanya nanyakeun kakak tumben segala pulang. Ya henteu kitu nya Kak nya. Kan biasana kan kakak lamun rek balik nya kudu ngabaran heula kan. Oke sih bener Pit. Emang emak kemana Kak? Mak keur ka pasar heula Pit. Terus mana tuh? Mana naonna ieu teh Pit? Ya mana oleh-olehna? Mana kue dahareun atau naon atau aya awe nu dikenalkeun ka ieu? Naon sih Pit maneh? Lain nanyakeun kabar kumaha suka ngaco maneh mah Pit Kok ngaco kasih kan emang beneran David nanya. Geus ka ditu maneh ka ditu. Nyanggeus satu nyanggeus erek. Saha nu hayangeun coba ka Kamaya. Orang Kamaya galak pisan David. Kak. Ampun Kak, ampun. Sahur pertama barengnya ieu teh. Kunaon maneh euy? Emang menurut Kamaya ieu teh sahur barengnya gitu? Maksudna kumaha? Geus jawab heula. Cek Kamaya ieu sahur bareng atawa henteu? Ya sahur bareng lah. Kan aku sama kakak dan sama emak emang suka begitu kan? Sih. Ayeuna mah geus kebiasaan sahurna tiluan nya kan nya. Maksud aku mah sih Pit. Kok berbelit kieu sih ngomongna langsung tudupuin aja tuh Pit Selama ini David nggak merasa sahur bersama Kak. Kan harusnya sahurnya berempat. Harusnya kita kan sahurnya berempat Kak sama Bapak. Pit. Mungkin Kamaya sudah biasa kalau tidak bersama lagi sama Bapak. Tapi kalau David suka kepikiran terus Kak. Setiap mau memasuki bulan suci Ramadan, David pengen bersama lagi 4 orang
lengkap gitu kak. Tapi setiap David nanyain sama ibu soal bapak, mama itu nangis kak. Jadi David nggak akan nanyain lagi soal ini. David sedih kak, gimana kak? Kakak oge ngerti kok Pit perasaan maneh Pit. Kakak oge sarua yang ngalamin kamu perasaan itu sama Pit. Jujur kakak juga sama perasaannya kayak kamu Pit. Kakak juga sama sebenarnya sama kamu. Kakak suka nanyain soal bapak ke emak. Tapi sama kalau kakak nanyain soal emak ke bapak, itu emak suka nangis Pit. Jadi bingung Pit. Nya bener kak, matakan David teh hoream nanyakeun deui soal bapak teh. Nya David sieun ceurik deui mah kudu dijaga we nama. Bener kamu Pit, bener. Ma, David, kenapa mak? Kok emak nangis sih? nangis? Enggak kok, emak enggak nangis kok Pit. Masa sih mak? Terus kenapa mata emak itu berlinang gitu mak? Oh ini Pit, emak udah habis nguap, jadi mata emak berlinang gini Pit. Habis nguap, tapi kok banyak banget berlinangnya mak ah? Nyanyi mau gitu apal Pit. Lagian kok kamu sih ada di sini? Bukannya tadi David kan ngobrol jeung kamayanya. Kok emak tahu sih ya David habis ngobrol sama Kamaya? Tadi emak, aduh emak belum matiin kompor, lupa Pit. Emak ke dapur dulu ya, bentar ya Pit, bentar. Kok tiba-tiba tahu emak ya David lagi ngobrol sama Kamaya? Mungkin emak ada mengerti tadi ya soal perbicaraan David sama kakak. Maafin David mak. Maafin emak ya David, emak ya. Sampai saat ini emak belum bisa bicara sama kalian berdua. Soalnya takut kalian gak menerima kalau bapak sebenarnya meninggalin emak. Maafin David, maafin emak ya David. Kok kamu lama-lama banget sih Pit? Katanya ada yang nyokot HP unggul.